babun babu. Lamun babu doaikum. Jadi dopat. Babun doa hukum iman hukum. Bab doa kalian itu imanukum adalah iman kalian. Kecap doa di dia bisa berarti doa, ya, minta, memohon gitu. Maka lamun dihartoskeun menta gitu, berarti doa aranjeun teh ukuran keimanan aranjeun. Sabab doa nu dipenta ku jalma teh beda-beda pan. Lamun jalma ngadua menta ka Allah nu dipenta dengan sakadar dunya, berarti sakitu ukuran keimananana. Tapi lamun jalma menta lain ngan sakadar dunia, tapi justru nu utama ma akhirat, berarti eta oge ukuran keimanan jalma. Cik urang nu mana ieu? Loba menta teh nu mana itu? Menta ka dunia, menta ka akhirat. Dua nana. Ngan lobana menta mana? Pasti bakal loba menta dunia urang mah. Sabab lamun urang ditakdirkeun ku nabi ditawisan begitu. Saperti Nabi nawisan Robi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Salah cenah sok penta ku aranjeun. Naon nu dipikayang ku anjeun teh. Nu kapikir ku urang naon? Moal teu hayang beunghar pan. Moal teu hayang cukup. Kayang mah imah pageuh pan gitu. Terus naon deui? Mobil beuteuh. Pemajikan naon? Naon sababna lamun dihartoskeun doanya, doa dina hartos menta merdi gitu kan ka Allah. Naon sababna doa dina hartos merdi menta ka Allah teh ukuran keimanan maraneh. Sabab nu tadi. Ya. Iman hiji jalma bakal jadi ukuran di payunan Allah gumantung naon anu dipenta ku eta jalma. Naon sababna? Sabab nu ngaranna doa dina agama gitu. Wa qarrara jumhuru, para ulama jumhur parantos netepkeun anna du'a ahammu maqamatil ubudiyati. Saestuna doa teh mangrupakeun posisi nu paling penting dina ibadah. Liqaulihi ta'ala dumasar kasauran Allah ta'ala ud'uni astajib lakum. Surat naon? Surat Ghafir, surat Al-Mu'min ayat ka-60. Ud'uni prak derang ngadaru'a maraneh ka kaula astajib lakum, pasti kaula bakal ngaijabah pamenta aranjeun. Wallahu talabahu minna,
maka Allah nungtut marentah ti kami sangkan urang ngadoa. Tangtosna perkara nu dituntut ku Allah mimma yadullu ala fadlihi, nunjukkeun yen eta perkara nu dituntut ku Allah teh ala fadlihi, perkara eta teh mangrupakeun perkara nu utama. Wa bayyana fi ayatin ukhra, sarta Allah oge ngajelaskeun dina ayat nu sejen annahu ta'ala saestuna Allah ta'ala ida lam yas'al godiba, di mana hiji hamba teu daek menta, teu daek ngadua ka Allah, godiba maka Allah murka. Ya, taku kecap ida lam yas'al, di mana jalma teu daek menta ngadua ka Allah, maka Allah bakal murka ka eta jalma. Ieu nunjukkeun yen posisi ngadua dina naon kitu dipayuneun Allah mangrupakeun posisi nu paling utama. Malahan aya hadis anu nerangkeun afdolul ibadati ad-du'a'u, saestuna nupang utama-utamana ibadah teh nyaeta doa. Nah, anna du'a afdolul ibadati gitu tah. Li annahu qad ja'a fil hadis, saestuna parantos aya dina hadis anu nerangkeun anna du'a afdolul ibadati, saestuna doa teh nupang utama-utamana ibadah. Naon sababna? Sabab dina ngadua ka Allah eta terkandung makna. Nu kahiji pengakuan ti diri hamba yen Allah nu maha kawasa, Allah nu maha beunghar, Allah nu maha sagalana. Jadi nalika jalma ngadua ka Allah, hakikatna eta jalma mengakui akan kekuasaan Allah, mengakui akan kekayaan Allah, mengakui bahwa Allah itu segalanya. Nu kadua, dina doa terkandung makna pengakuan dari seorang hamba ya atas kekurangan dirinya, atas kelemahan dirinya, sehingga dia harus meminta kepada zat penciptanya. Jadi ku ngadua teh jalma bakal sadar yen dirina teh jalma nu lemah, jalma nu teu sampurna, jalma nu teu bisa berdiri sendiri, tapi memerlukan dan membutuhkan bantuan dari yang lain, diantaranya dari zat Allah yang maha berkuasa. Tak naon sababna doa hukum iman hukum. Sabab beki loba jalma ngadua berarti eta jalma beki yakin yen Allah zat nu maha kawasa. Naon sababna doa hukum iman hukum? Sabab beki loba jalma ngadua beki sadar kakurangan dirina. Matak jalma bakal beki hanap asor, DP. Sabab sadar naon wae nu dipimili ku dirina lain hasil usaha jeung ikhtiarna, tapi memang Allah zat nu maha kawasa nu tos maparinkeun sadayana kana dirina. Dalam urang sadar kadinya beda. Urang bakal ngarasa diri teh teu aya nanaonan gitu. Ya, merasa bahwa diri kita itu tidak ada apa-apanya. Naon sababna? Sabab ikhtiar jeung usaha urang tapi ka berhasil, lain ku sabab ikhtiar jeung usaha urang tapi Allah nu nakdirkeun. Allah nu ngizinkeun tapi ka naon nu diikhtiarkeun ku urang tapi ka ngawuncul. Tah ieu pentingna.
Mata kurang dididik, ya, dibiasakan ku Allah, sangkan kurang nganyatakeun terutami dina salat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mung ka Gusti kami ibadah, mung ka Gusti kami minta pitulung. Hartosna ku kecap iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in teh siga tadi. Urang mengakui yang urang teh makhluk nu lemah, sarta urang mengakui bahwa Allah nu berhak diibadahi, Allah nu maha kawasa, sarta urang sadar yang diri urang teh makhluk anu lemah, nu teu boga daya, teu aya upaya gitu. Sadugika ku utami nangadua gitu. Dugika Rasulullah kantos sasauran kieu, sallallahu min fadlihi. Prak geura parenta ku maraneh tina karunia Allah. Fa innallaha yuhibbu an yus'ala, saestuna Allah mah mika cinta di mana di penta. Eta dugika dina sababaraha hadis di antawisna kieu Rasulullah kantos sasauran kieu, innallaha yuhibbul mulihina fid du'ai, saestuna Allah mika cinta cik di depan kecapna ge mika cinta. Ia nunjukkeun yen posisi doa di payunan Allah teh ngagaduhan posisi nu utama. Innallaha yuhibbu al-mulihina fid du'ai. Saestuna Allah mika cinta ka jalma-jalma mulihina. Naonnya mulihina teh? Lamun budak memerengek. Naonnya? Bahasa Sunda teh. Bahasa Sunda naon? Bahasa Sunda mulihina teh merengek gitu. Ngarengik? Oh, eta tuh. Tanya. Jadi Allah mah beuki mika cinta ka jalma-jalma tapi ka nalika menta ka Allah tapi ka ngarenggi. Ya tuh mah oh gitu kan budak lah. Mah tuh mah yang gajan mah saya bari sakapun pan. Bari jeung ceurik jeung naon tah eta. Tah Allah mah lebih mika cinta. Naon sababna? Allah mika cinta ka jalma-jalma nu ngarenghik dina ngadua. Sabab Allah ningali yen eta jalma laras-laras teu aya daya teu upaya gitu kan, sarta rumasa dirina teu bisa hirup iwati dumasar bantuan jeung pertolongan ti Allah. Allah mah beuki cinta lamun kitu. Terus ke dugika ku utama nang ngadua ieu. Tapi ka urangnya dianjurkeun terus-terusan ngadua. Tapi ka kieu. Dina hadis lain mah yas'alu ahadukum rabbahu hajatahu kullaha. Hendaklah salah seorang di antara kalian meminta kepada Tuhannya semua kebutuhannya. Hatta yas'alahu sis'a na'lihi idan koto'a. Sampai dia dianjurkan untuk meminta berdoa disebabkan sendal jepitnya pegat. Isok sanajan sendal jepit pegat gitu pan kurang mah teu sabarahannya. Teu kudu menta ka Allah pan. Naon sababna da urang yang mampu. Pernah teu nalika sendal jepit pegat urang tepi ka menta ka Allah?
Henteu nya. Naon sababna? Sabab dina diri urang aya kasombongan, ngarasa mampu. Sok ngarasa teu butuh ka Allah. Hari dia ukuran keimanan urang mah. Jadi ke urang mah tepika perkara-perkara nu dianggap sepele, itu kan? Nu teu aya hargana, nu dianggap urang mampu tong borora asa pasang, 5 pasang kabeuli pan gitu. Tah ku Allah mah urang diparentah sangkan ngadua. Sabab ieu bakal jadi ukuran keimanan jalma. Yen dirina yakin moal bisa hirup yang hareupan masalah naon wae iwati kudu pitulung ti Allah. Setan pernah nya minta senasab itu mah. Nyata urang mah bisa sakitu oge teu bika teu butuh ka Allah. Tamata anak sok nepikeun apapun yang kita hadapi, apapun yang kita butuhkan, apapun yang kita inginkan, maka Allah senantiasa kita sertakan. Ya, ulang ngarasa diri mampu, ulang ngarasa diri bisa. Kekeh we nalika mampu, nalika bisa, tapi nalika Allah nakdirkeun dengan hendak beungit. Nya sakapeung gitu sok aya. Ya, gampil lah da apal anjir. Dipohokeun ku Allah gampil ya. Ya, ngadadak eta surat nu biasa oge atuh. Geus leket eta teh. Da kadang-kadang sok. Tak sakapeung Allah memperingatkan hambanya dengan cara seperti itu. Dugi kakek ya. Saking orang kudu terus loba menta ngadua gitu. Dina hiji hadis bayaan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bayaan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam jamaatun minas sahabati. Jadi sakelompok sahabat berbaiat kepada Nabi. Naon baiatna? Ala an la yas'alun nasa say'an. Bahwasanya mereka tidak akan meminta sesuatu apapun kepada manusia. Saha anu berbaiat teh minhum as-siddiqu Abu Bakar as-Siddiq wa Abu Dzarrin dan Abu Dzar wa Saubanu dan Sauban wa kana ahaduhum yaskutu sawatuhu aw yaskutu hitamu naqatihi fala yas'alu ahadan an yunawilahu. Dan keadaan salah seorang dari mereka terjatuh pecutnya, ya, atau terjatuh naon hitomatnya kira orang kepola poli yun. Oh, tadi kekang. Hari tadi mas sawatuhu mah pecut kereta ternyepret. Ya. Wa kana ahadukum yaskutu sawatuhu, dan salah seorang di antara mereka Abu Bakar, Abu Dzar, Sauban, ya, terjatuh pecutnya, aw yaskutu hitamu naqatihi, atau terjatuh tali kekang untanya. Fala yas'alu ahadan an yunawilahu, maka dia tidak boleh fala yas'alu, maka dia tidak akan meminta kepada seorang pun untuk mengambilnya. Ketika itu saking naon? Saking sagala rupana kudu menta ka Allah. Tiga kieu nya sahabat mah. Urang pas otak saeutik mah marokna marentah kan sautak saeutik panyokotkeun sautak saeutik
Gitu tuh. Tinggal dia. Ieu ukuran keimanan jelema. Ya. Jadi, tadi ya. Sekelompok sahabat berbaiat kepada Nabi bahwasanya mereka tidak akan meminta kepada manusia sesuatu apapun. Berarti mereka hanya akan meminta kepada Allah. Saatah diantawisna Abu Bakar As-Siddiq, Abu Dzar dan Sauban. Tapi kak salah seorang di antara maranehanana rag-rag pecutna atawa rag-rag tali kekang kontakna, maka mereka tidak mau meminta kepada seorang pun untuk mengambilnya. Terus Nabi pengajaran siga kieu di urang. Geus diamalkeun kan? Matakna Nabi senantiasa memberikan contoh ya bahwasanya apapun keperluan Nabi senantiasa berusaha dengan dirinya sendiri. Tidak mengandalkan yang lain. Seperti Robi'ah bin Ka'ab al-Aslami kan sahabat yang senantiasa menyediakan air wudunya. Nabi meminta tidak? Dan henteu Nabi butuh minta. Nya eta mah naon gitu sahabat we gitu kan. Sebagai bentuk takriman wa ta'diman, sebagai bentuk penghormatan dan mengagungkan Nabi ya, sebagai seorang nabi, sebagai seorang guru dan sebagainya. Walau tidak dipinta sekalipun mereka rajin gitu. Padahal Nabi tidak pernah meminta. Tapi ketika diberi, Nabi tidak menolak. Jadi, nu kadua dina Quran pan Nabi diterangkan wayamsuna fil aswaq. Dan mereka pun pergi ke pasar. Teu era tegengsi tingkat Nabi tapi angkat ka pasar. Teu di kamera henteu. Ya, teu diliput henteu. Saya laporan dina koran henteu Nabi mah. Sampai pada satu malam para sahabat menunggu Nabi keluar untuk mengimami sholat Isya mereka. Tapi Nabi tidak keluar-keluar. Hingga mereka ketiduran. Maka ketika sudah sampai sepertiga malam, jam 10-an. Ayeuna jam 7 misalkan Isya, tapi ke jam 10, kakara Nabi keluar. Kenapa Nabi sampai terlambat? Karena Nabi mengecos. Nah, mengecos. Nah, nya ngecos gitu. Biasanya. Ya itu kan bukan dijahit kan karena dikecos gitu. Kenapa? Karena baju Nabi ada sobek, ada bolong gitu. Ku Nabi ditambawan. Ya gitulah ngecos. Ya. Tah Nabi mah teu tingkat gitu. Padahal Nabi sahabat banyak, istrinya banyak, kenapa tidak meminta kepada istrinya? Ya, pelajaran terkurang. Ya, Nabi mah mencontohkan kepada kita apapun yang selama kita bisa, kenapa harus meminta bantuan orang lain? Tapi nyata kita ada penasaran, kita minta tolong ke batur. Mana witing ada mau nyari bisaan. Nah, gitu lamun aya nu nyuguhan tong ditolak. Heeh. Ya. Nah, ini telah menjadi suguhan wae ka mana kopi teh we.
Alah. Nah ini perlu kita contoh ya, kita perlu teladan ini. Tuh, nya senior om ya tuh tinggal. Ya beja. Langsung praktek dah urus surti wae. Ih atuh ka kolot teh cenah. Tah tapi kan tingkat gitu tah. Oh, lanjutkan. Naon sababna doa hukum imanukum. Doa kalian itu ukuran keimanan kalian. Kenapa? Tinggal di surat Al-A'raf ayat 205. Berseberat. Ya, sok. Yang terakhir. Sesungguhnya malaikat-malaikat yang ada di sisi Tuhanmu tidaklah merasa enggan menyembah Allah Nah, eta dan mereka mentasbihkan 205. Al-A'raf 205 Mas. Dan sebutlah nama Tuhanmu dalam hatimu dengan merendahkan diri dan rasa takut dan dengan tidak mengeraskan suara di waktu pagi dan petang, dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang lalai. Terus Sesungguhnya malaikat-malaikat yang ada di sisi Tuhanmu tidaklah merasa enggan menyembah Allah dan mereka mentasbihkannya, dan hanya kepadanya lah mereka bersujud. eta wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan. Aya oge anu redaksina ud'u rabbakum tadarruan wa khifatan. Surat naonnya? Telepon kan sah? Angkat lah. Sekian persen. Jangan karena doa eta. Jelas, tangan dia arah loba ya. Sampai diulang-ulang oleh Allah ya. Surat A'raf atau A'raf tadi ya? Silakan mana? Kalau perjalanan telah.
Jawab tadi lah. Tinggal dari surat Al-An'am genep 3. Tahu kali ulah sepi kaki tah. Palebah ngadu ama sepi ka merendahkan diri. Tapi palebah geus dijabah ku Allah, poho ka Allah. Katakanlah, siapakah yang dapat menyelamatkan kamu dari bencana di darat dan di laut, yang kamu berdoa kepadanya dengan rendah diri, dengan suara yang lembut, dengan mengatakan, sesungguhnya jika Dia menyelamatkan kami dari bencana ini, tentulah kami menjadi orang-orang yang bersyukur. Terus Katakanlah, Allah menyelamatkan kamu dari bencana itu dan dari segala macam kesusahan. Kemudian kamu kembali mempersekutukannya. tuh itu deh tak poho. Si orang pan palebah susah mah wah minta ngadua ka Allah. Ku Allah dijabah tapi ka jadi jelema senang poho pan ka Allah. Terusnya surat naon? Wa idza massahu syarru jazu'an. Wa idza massahul khairu manu'a. Kenapa? Sekali ulah kieu. Dan memang sok poho teh. Jadi palebah urang tersusah, keripu, kerbutuh, wah, ketika merendahkan hati kita gitu. Merendahkan diri kita di hadapan Allah. Dengan suara yang lembut, dengan suara yang tadi sampai merengek. Tapi nalika urang dibere kacukupan, nalika urang dibere kabeungharan, sakapeung urang poho ka zat nu mere ka urang. Tak kudoa siga kitu oge eta jadi ukuran keimanan jalma. Mata kurang salaku jalma-jalma anu mukmin gitu kan. Kurang kudu diajar. Lain ngan sakadar nalika urang butuh, lain ngan sakadar nalika urang menta tapi ka ngarendahkeun diri urang. Tapi nalika urang geus teu butuh, nalika urang geus cukup, urang oge tetep kudu sadar yen urang bisa kieu lain ku sabab kamampuan jeung usaha urang, tapi memang Allah nu mere ka urang. Jadi sok poho ieu sakapeung teh. Naon sababna sok poho? Sabab ari jalma mah nalika beuki luhur jabatanana maka egona beuki naik. Nalika jalma beuki loba hartana egona jeung kahayangna beuki naik. Ka eta tah nu nyababkeun jalma sok poho ka Allah. Ka urang mah wayahna sagala rupana ulah lepas ti Allah, sagala rupana urang mah tepika kudu muntang minta tulung ka Allah. Sabab nu tadi sok sanajan urang bisa, sok sanajan urang mampu, tapi sakapeun Allah nalika ngerasakeun leungit hafalan tepi ka poho. Nalika urang kitu kan lengah naon nu tos kacepeng tos kakuasai ku urang geuningan salah. Eta. Ya, ieu ukuran keimanan urang mata urang diajar, urang tetep jadi jalma-jalma nu terus ngadua minta ka Allah, bari urang oge tetep istiqomah sangka urang kaasup jadi jalma-jalma anu tadarruk, jalma-jalma anu ngarendahkeun hatina. Teu jadi sombong, teu jadi gede hulu kusabab ayeuna tos loba pangaboga ngan nyata rata-rata kitu tah. Nya sok kalbah keur menta mah kalbah keur butuh ngadua ka Allah. Dibere teh ku Allah. Da teu wawu jeung tatangga. Teu ditanya mah teu daek nanya. Eta ukuran keimanan jelema nu kumaha. Lamun dina surat Al-Fajr mah
Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qaddara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Eta jelema ukuran keimanan jelema teh ka kitu. Lamun Allah diberi ujian, Pak akromahu lalu Allah memuliakannya. Ya. Fayaqulu rabbi akroman, dia mengatakan Tuhanku telah memuliakan. Ya. Bisa terjemahan. Namun apabila Tuhan mengujinya lalu membatasi rezekinya, maka dia berkata, Tuhanku telah menghinaku. Menghinakankunya. Sameh atuh. Maka adapun manusia apabila Tuhan mengujinya lalu memuliakannya dan memberinya kesenangan, maka dia berkata, Tuhanku telah memuliakanku. Terus? Namun apabila Tuhan mengujinya lalu membatasi rezekinya, maka dia berkata, Tuhan telah menghinakanku. Jadi surat Al-Ma'arij ayat 18-22. Jadi di tina ayat-ayat ieu urang bisa ngukur kan keimanan jelema teh. Nu bieu mah eta jadi ukuran kamuliaan teh lamun dibere kamuliaan ku Allah. Tapi nalika dibere susah dianggapna Allah ngahinakeun. Aya nu kitu keimanan jelema teh. Aya oge nu tadi palebah terbutuh mah ngadua ka Allah. Palebah dilepaskeun nya tina bahaya di lautan kan. Maranehna baik deui muslim. Ayeuna surat Al-Ma'arij ayat 18-22. Innal insana khuliqa halu'an. Idza massahu syarru jazu'an. Naon? Sesungguhnya manusia diciptakan bersifat keluh kesah. Allah. Terus Apabila ia ditimpa kesusahan, ia berkeluh kesah. Dan apabila ia mendapatkan kebaikan, ia amat pikir. Kecuali orang-orang yang mengerjakan sholat. tak aya nu kieu keimanan jelema teh. Innal insana khuliqa halu'an. Saestuna manusia diciptakeun dina kaayaan keluh kesah. Mata tong aneh lamun urang boga kasusah sararea apal. Tapi palapa boga milik jempling, ngahep-hep. Eta sifat manusia. Ya, naon sababna ngahep-hep, da sieun dipentaan. Gitu. Palapa menang kasusah mah wah diobrol-obrol ka sararea. Tapi ka sa RT, sa RW apa? Palapa menang milik mah ngahep-hep we gitu. Tong aneh lamun anu kitu sabab manusia mah tabiatna siga kitu. Tapi justru kan ku Allah mah diparentahkeun dina surat naon? Fa amma bi nikmati rabbika fahadis. Lamun meunang kanikmatan sok caritakeun. Berarti lamun meunang kasusah mah tong dicarita-carita jempe we heum-heum ku sorangan. Nya kitu urang dibalikeun we teh. Palebah meunang kasusah, batur arafah. Meunang milik mah ngahep-hep we. Padahal numutkeun agama mah palebah meunang milik pahadis sok caritakeun, sok dongengkeun. Gitu. Nya hasil dipentaan teh. Nya kan wae ngadongeng we unggul. Nya ngadongeng. Nya ieu urang bereskeun teu acan beres atuh. Ulah. Acan beres ieu. Wa idza massahu syarru, dan apabila menimpa kepadanya kebahagiaan jazu'an. Kejelekan jazu'an, mereka berputus asa. Wa idza massahul khairu manu'a, dan apabila menimpa kepadanya kebaikan manu'a kikir.
Jadi tadi teh dongengkeun we wungkul cekna hari ayatna ge pan fa amma bi nikmati rabbika hadis. Jadi ngamalkeun ulah hadis, ulah ayat atuh. Jangan deui nya. Jalma-jalma nungan sakadar ngadongengkeun kasenang we barang bere henteu, becrek henteu, anu kitu mah jalma paham gitu. Hah? Sugan becrek dina saeutik. Illal musallin kajaba jalma-jalma anu sarolat, nu salat mah palebah meunang kasusah, moal di dongeng-dongeng, moal di obrol-obrol. Lamun meunang kagorengan, moal berputus asa sabab aya pamuntanganana nyaeta Allah. Jeung nalika meunang kabungah, meunang kasenang, moal koret, moal pahit, moal paham. Gitu kan? Akan senantiasa berbagi dengan saudaranya. Eta oge ukuran keimanan jelema teh pan bisa diukur ti dinya gitu. Cik urang aya di mana ya? Sok di mana? Di Bandungan ku urang gitu nya. Jelema-jelema kabehana sok kadua, tapi rupa-rupa. Rupa-rupa akibat gitu kan. Aya nu keur ngadoa, wah tapi ka ceurik-ceurik. Palabah mah dibikeun ku Allah. Dibere di kasehatan da pokok. Nyana boga tatangga we mah. Pernah teu bisa ngompol. Wah, tapi ka cek ieu mah ngobrolna tapi kaharita asa ngesrek pae. Ternyata dina saluran kencingna aya lamadan gitu. Wah, harita mah jalma tara salat. Pokona mah lamun dibere sehat deui moal tepi ka ninggalkeun salat. Dibere sehat deui tara salat teh. Aya nu kitu. Nya kan eta ukuran keimanan doa jalma teh. Nya, aya oge jalma anu tadi palebah mentang ngadoa ka Allah, wah tepi ka merendah diri. Tapi nalika dibere ku Allah, eta sombongna. Tepi ka melak cangkeng dina punuk. Ya, heeh. Aya melak cangkeng dina punuk. Aya melak punuknya. Aya nu kitu. Poho kana dirina. Poho yang dirina pernah susah. Poho dirina pernah ripuh. Tapi aya oge jalma-jalma nu ngadoa ka Allah nalika susah, nalika ripuh gitu kan. Terus ku Allah diijabah. Eta jalma teu poho kana karipuh dirina. Eta jalma ngarasakeun ka jalma-jalma nu ripuh nu aya di sabudeurna. Naon sababna? Sabab manehna geus ngarasakeun kumaha susahna jadi jalma anu ripuh. Ieu bakal jadi ukuran keimanan urang di payunan Allah. Geus heula. Karek doa tah, kan beres doa gerobak keneh teh.